Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana wa huwa ghayatuna. Salatu wassalaman daimaini mutalazimaini ala sayyidina Muhammadin wa huwa qudwatuna wa uswatuna wa qurratu a'yunina wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa ihtada fi hadihi wa jahada bida'watihi ila yaumil qiyamati wa huwa salafuna. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil azizil karim. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqas sam'a wa huwa syahid. Wa qala ta'ala wa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram wal muhtaram, sesepuh pimpinan pondok pesantren Miftahur Rahmah mata'anallahu bituli hayatih, al-mukarram wal muhtaram Kiai Haji Siddiq Mulyana mata'anallahu bituli hayatih, al-mukarramun para qori anu parantos hadir di sabudeureun urang sadayana kangge ngisi haflah tilawah. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa istifadah oge Al-Qur'an, mudah-mudahan janten rabi'a qulubina. Para alimil ulama, para sepuh bini sepuh, tokoh terkemuka masyarakat, wabil khusus Bapak ti Koramil oge ti Kapolsek, aparatur pemerintah, jajaran panitia acara, para alumni, santri, ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tipayun puji kali syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah bi nikmatillah. Urang sadayana tiasa kempel ngariung paamprok Jonghok di wewengkon pasantren Miftahur Rahmah dina raraga temu alumni angkatan anu kagenep sareng acara peringatan Maulid Nabi plus syukuran Istana Megah Kiai Haji Siddiq Mulyana. Mudah-mudahan rumah megahnya semakin menambah keberkahan beliau dalam rangka mendakwahkan Al-Quran.
Sholawat miwasalam mugia sapapaosna dikocor golontorkeun ka junjunan urang sadayana buktosna habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, tipayun simkuring asma'na pribadi oge asma'na Lembaga Pendidikan Pesantren Miftahul Huda 2 Bayasari Ciamis, oge pesantren Tahfidul Quran Anharul Ulum Kawali, nyanggakeun salam silaturahmi kolektif kasadayana kadang wargi utami keluarga besar pesantren Miftahur Rahmah. Mudah-mudahan silaturahmi kolektif lewat temu alumni peringatan Maulid Nabi bil khusus pesantren Miftahur Rahmah semakin berkembang. Insyaallah ke depan kita akan melihat perubahan-perubahan pesantren Miftahur Rahmah ini insyaallah menjadi pusat peradaban Islam, wabil khusus menjadi pusat syiar Al-Quran khusus di daerah sini umumnya untuk dunia pada umumnya. Salajengna Bapak Ibu wargi sadayana nu kahiji bersyukur urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala bahwa acara silaturahmi secara kolektif anu melibatkan seueur jalmi tiasa terselenggara kembali. Saatosna hampir 2 tahun alam dunia ieu dikoreksi ku Allah sebagai pencipta dengan kehadiran COVID-19 atanapi virus corona. Sakumaha anu kauninga ku urang sadayana, ternyata makhluk kerdil bernama COVID-19 yang menurut para ahli ukurannya itu hanya 42,2 nanometer yang tidak bisa dilihat dengan mata telanjang, cukup memporak-porandakan kehidupan umat manusia. Ibadah haji jadi libur, sekolah dikawit PAUD dugikakeun perguruan tinggi beralih karena online. Hanya satu-satunya lembaga pendidikan di Indonesia yang tetap melakukan tatap muka kalaupun terderak bumi ini dengan COVID-19 adalah pondok pesantren. Tepuk tangan untuk pondok pesantren. Jadi COVID mah teu wawuheun ka pesantren. Insya apalagi Al-Quran anu menjadi ikon di Miftahur Rahmah dengan kehadiran Kiai muda Kiai Haji Sidik Mulyana yang ganteng sabrehan mas asa ningali Sandiaga Salahuddin Uno ieu teh ngan nya kurang gendut saeutik. Subhanallah, luar biasa. Dan insyaallah seorang ulama ahli tafsir dalam muqaddimah tafsirnya beliau mengatakan al hayat fi dilalil Quran ni'matun la ya'lamu ni'mataha illa man dzaqaha. Hidup di bawah naungan Al-Qur'an itu lezat dan tidak ada orang yang mampu merasakan kelezatan Al-Qur'an, hanya orang-orang yang bisa merasakan betapa lezatnya hidup dengan Al-Qur'an. Keberkahan mah tos tangtos anjeuna Pancakaki kawit di Pamengpeuk itu perbatasan dengan kutub selatan. Margi Pamengpeuk sisi laut taka ditu nanti teu aya di alam dunia iwal ti kutub selatan. Jadi anjeunna hampir bertentangan dengan kutub selatan, tapi beralih domisilina ka rada tengah salit, dan ternyata keberkahan Al-Qur'an lah yang mengantarkan beliau, subhanallah, beliau menjadi qori internasional, dikenal di mana-mana. Dan itulah hakikat bahwa Al-Quran bagi siapapun yang mendekat dengan Al-Quran, Allah akan berikan keberkahan kepada kita semua. Satu catatan dari ngobrol singkat sareng anjeunna, ketika ditaros ku simkuring
Kang Sidik ngakangkeun akang kana ilmuna dari umur masa handapkeun tong macam-macam ieu rada kolot saur anjeunna kapungkur di mana we Mas antren abdi mah cenah ang sim kuring punten di Ciamis teh sok dipanggil teh Aang. Jadi budaya di Ciamis lamun ajengan ngorake neng bari rada kasep Aang. Ta engke muntos rada kolot mama. Jadi ieu teh calon mama. Nah, saur anjeunna ang abdi mah mutlak teu ka mana-mana ngaos teh di kudang. Bade ngalih ge teu widian ku guru, tapi saur pun guru ngobrol kieu keun engke bakal karasa ku anjeun ladang ihtiram takdim taat kanu jadi guru. Dan ternyata keberkahan teu di akhirat, di dunia ge ku Allah tos ditingalikeun. Temu kangen alumni angkatan ke-6, salah sawios motivasinya adalah para alumni datang ke pesantren alma mater Miftahur Rahmah adalah dalam rangka menatap wajah guru, mengambil keberkahan, dan insya Allah alumni yang rajin hadir ke pondok alma mater dia sama dengan mereguk mata air kecemerlangan. Insya amin ya Allah ya Rabbal. Makanya berbahagia para sepuh keberkahan Al-Quran COVID-19 ayeuna parantos landai. Awal-awal kan dunia teh di lockdown, cek urang gunung mah sim kuring kamari ngaji ka gunung wios teu naroskeun ogenan. Kumaha cek teh ki di dieu, wah dieu mah cenah di London. Batur mah di lockdown, ieu mah di London. Di lockdown ganti ku karantina, dan itu ajaran Islam. Rasulullah nyebatkan idza sami'tum at-ta'una fi ardin fala tadkhuluha. Seandainya engkau mendengar tentang penyakit pandemi di suatu daerah, fala tadkhuluha, kalian jangan masuk. Wa idza waqa'a fi ardin wa antum fiha fala takhruju minha. Tapi seandainya kalian berada di satu tempat dan pandemi ada di tempat itu, kalian tidak boleh keluar. Inilah karantina, itu ajaran Rasulullah. Jadi Islam sebelum negara berbicara tentang konsep lockdown, konsep karantina, Islamlah yang berbicara tentang konsep karantina. Maka berbahagialah bagi para santri yang hidupnya mendalami ilmu Allah. Tepuk tangan untuk para santri. Karantina diganti ku PSBB. Ibu terang PSBB penting sare berang bobo. Oh eta harita mah Kang Sidiki da teu payu keluar teh nya kan. Teu payu harita mah matak ngieun anak wae. Matak sejarah sejak 2 tahun ini banyak wanita yang positif. Lain ku Covid hamil. Katuda ka mana deui pangulinan komo ajengan. Nah, ayeuna diganti ku PPKM. Bari jiga seblak make level. Seblak kayak geuning level 1 2 3 jiga seblak we. Tapi alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masih sayang ka urang sadayana untuk terus menikmati udara segar dunia ini. Mudah-mudahan kesempatan ieu ku urang digunakeun kangge ibadah istiqomah dina iman. Amin. Salajengna bahasan simkuring dibagi 2 episode, setiap episode 20 menit. Nu kahiji tentang reuni. Tentang naon cenah? Reuni. Ari reuni teh didamel tina 2 suku kata. Hiji re, 2 uni. Mun ceuk santri mah ieu teh tarkib maji. Jika ba labaka eta teh meunang ngambil tina baklun bakun. Dina bahasa Sunda ge aya. Kadieu ceunah eta teh tarkib maji cungur nate. Ceunah teh naon? Cungur nate. Matak saurna. Ceuk kengge ceuk aing oge. Tak tage matak tea oge. Itu dalam grammar bahasa Arab disebutna tarkib mazi. Lamun dina grammar bahasa Indonesia kata majmu, kata gabungan. Reuni itu diambil dari 2 suku kata, 1 re, 2 uni. Re adalah kembali, uni kumpul. Jadi reuni adalah kumpul kembali. Jadi reuni alumni Miftahur Rahmah adalah kumpul kembali.
kunaon kumpul kembali kapungkur nuju teu acan usum HP Android upami ngarekam nu ngaos nu haplah teh ngangge tip. Nah upami tip tos direkam koyong ngupingkeun hasil rekaman aya pamencetanana refly, re kembali, play mainkan, jadi memainkan kembali. Kunaon pangna dimainkan kembali sebab suara yang direkam enak. Kunaon aya reuni sebab kehidupan para santri adalah kehidupan yang tidak akan pernah terhapus dari memori orang yang pernah hidup di pesantren. Kenangan indah bangsa ngusep dina balongajengan dari santri mah gitu hirupna teh barang ajengan teh dianggap barang santri. Ai barang santri mah lain barang ajengan. Sim kuring melak burame Kang Sidik aya harita teh 4 jutaan wios dan naroskeun ogena. Unggal tes pengajian datang jam 1 peuting patrol teh di pondok teh keur kieu we sugan nyingkah eta santri. Keur naonnya nih nuju ngalap barokah. Jadi santri mah ngabangsat ge ngalap barokah. Ta ieu nu disebutkeun bangsat syariah. Jadi santri mah datang ke pesantren teh hiji nebus dosa. Sabab terkadang santri mah sendal ajengan ge ibu dipake. Sim kuring ngahaja mun ka masjid teh make sendal capit di ngaranan hupun bojo nu aang. Di ngaranan eta mulang tas berjamaah kakarege erek dipake geus leungit kakarasa poe. Ari asar di dagoan aya eta senang lusa nu aang geuning dipake koyong ngalap barokah goblok da santri tah aya ngalap barokah indah di pesantren mah paling indah hidup di pesantren nu paling indah ketika ngaji lalaki geus datang tuluy aya hijab abebe datang wik wiu kering mejena cinta monyet beres deh. Pak nu paling sedih pisan mah ketika kabogoh dikawinkeun ku batur. Subhanallah eta mah pedih rasanya. Sakitnya tuh di sini. Matak bari nyangheui dina jandela teh eta kabogoh dianterkeun ku guru rek dikawinkeun langsung keluar siiran. Hawaya ma'arrok bil yamani namusidun janibun wajismani bimakata musaku ajibtuli masyroha wa anni takhallastu ilayya wa babu sijni dunia muglaku. Punten kandes bayati ieu punten. Syairan Arab berkisah tentang kisah seorang pejuang yang ditinggalkan dengan kekasih. Hawaya ma'arrok bil yamanina. Aku terkaget dengan kekasihku yang pergi bersama orang-orang Ciawi. Janibun menjauh dari pandanganku, wajismani bimakata musaku, padahal jasadku terpaku di kobong ini. Ajibtu limasroha, aku kaget dengan kepergiannya, padahal ia telah menulis secari kertas, aku dan engkau sehidup semati sampai di pelaminan. Tapi ketika datang si kumbang yang lain, dengan tak mikir apapun dia pergi, tapi aku relakan kepergiannya karena dunia tidak sebesar daun talas. Eta indah nama tak reuni begitu datang ke pesantren papanggih jeung anu baheula deui CLBK meuni ser nud berdasarkan pengalaman matak teu aya deui kehidupan paling indah adalah kehidupan para santri. Matak saur Abah Uci sim kuring enak kayak gelar Abah Uci. Naon sababna ngadamal pasantren tapi Quran sisi Walungan Cimuntur jadi Uci nate Ustad Cimuntur. Para ibu wargi sadaya cek Abah Uci teu aya deui hirup pangeunah-ngeunah iwal pisan. Santri mah luar biasa, baju sapake nu paling waas mah keur ngariung dahar geuning babaturan seuri celeng remeh teh disanggap ku ieu deui. Matak mual aya persahabatan yang abadi kecuali persahabatan yang keluar dari pesantren, dan tidak ada memori yang paling indah dalam kehidupan kecuali memori ketika jadi seorang santri. Tepuk tangan untuk seorang santri.
Ieu reuni. Dina reuni aya 2 rukunna. Sabaraha? Hiji alma mater. Naon cenah? Alma mater. Nomor kedua alumni. Naon nu disebutkeun alma mater? Ieu pesantren Miftahur Rahmah bagi para alumni alma mater. Ari alma mater eta teh dijieun tina 2 basa, 1 alma 2 mater. Alma hartina cai susu. Cai naon cenah? Cai susu. Jijing ulah kacoringhan. Kop nguping susu. Alma cai susu. Ari mater indung. Mater teh adalah bahasa Portugis. Sebab bahasa Inggris mah sanes ibu teh sanes mater tapi mother. Naon cenah? Mother. Tulisanna mah mather. Pan ari bahasa Inggris mah bahasa munafik. Tulisan jeung bacaan teh beda. Macana who is, siapa dia? He my uncle. Nulis nama he me uncle. Matak tulisan jeung bacaan teh beda. Itu bahasa Inggris. Tapi penting bagi para santri untuk memahami tentang bahasa. Hari ini santri minimal bisa 5 bahasa dunia. 1 Sunda. Sunda sing apal. Muni edek mas santri di Sukaresik. Ini di sini jalannya becek ya. Urang leuweung we teh bisa Sunda. Sing apal. Bahasa Sunda itu sekarang kamus besarnya di Belanda. Beda. Ya, Sunda mah beda undak-unduk bahasana. Aya dahar, aya tuang, aya neda, aya lelebok, aya tetegek, aya lolodok. Beda. Naon deui? Madang beda. Punten akang lelebok heula, wah. Gagabah eta. Bisa diusir mitoha eta. Itu bahasa Sunda beda. Matak penting berbahasa Sunda yang baik. Matak di simkuring mah di pesantren 1 hari bahasa Sunda. Nu kadua bahasa Indonesia. Penting berbahasa Indonesia sebab itu bahasa pemersatu. Santri itu nanti dakwah di pesantren Miftahur Rahmah ini bisa jadi nanti mengembangkan Al-Quran di Papua, mendapatkan mojang Papua, daek. Jadi Papua bisa ke Kalimantan nanti. Bahasanya kudu bahasa Indonesia. Ulah sok salah naik mobil Budiman tipul di Tasik di ditu. Datang ke Jakarta. Ditanya, sama siapa dek? Waduh Kang, saya dari mulai kenaikan sampai keturunan hampir saja saya kematian. Padahal mati mimiti naik nepi katurun hampir we kapaehan. Ditranslate karena bahasa Indonesia jadi salah. Dari mulai kenaikan sampai keturunan hampir saja saya kematian. Kan jadi gambling. Tak belajar bahasa Indonesia yang baik. Nu katilu bahasa Arab. Sekarang ada orang yang mengembangkan narasi anti Arab. Betul? Ada orang mengembangkan narasi anti Arab. Padahal cek Rasul ahibul Arab li salasin, cintai Arab karena 3 hal. Li anni Arabiyun, aku orang Arab. Rasul teh orang Arab, sanes orang Cipacing, sanes orang Sukaresik. Rasul teh di mana? Di Arab. Yang kedua, wal Qur'anu Arabiyun, Al-Qur'an itu bahasa Arab. Nu katiluna wa kalamu ahlil jannati Arabiyun, komunikasi penduduk surga eta teh bahasa Arab. Jadi nini sanajan ti dunya teh bisa bahasa Arab, isukan mah masih berbahasa Arab. Ngan di surga mah moal aya nini-nini. Cek Quran uruban atsroba, isukan mah di surga sababan kabeh perawan tinting. 4 bahasa Inggris. Kudu bisa bahasa Inggris. Wajib bahasa Inggris sekarang. Naon sebabna? Alat-alat elektronik aya teu petunjuk aturanana nu make bahasa Sunda. Mun rek ngahirupan pencet nu koneng. Mareuman pencet nu beureum eueuh kabeh bahasa Inggris. Penting bahasa Inggris. Nu kalima bahasa Cina. Bahasa naon? Cina. Matak sing remen balanja ka Asia Plaza. Nah, ieu tentang naon? Alma mater. Alma cai susu, mater induk. Nah, alumni adalah kudu deket jeung alma materna. Naon sebabna? Lamun alumni teu deket jeung alma materna persis jiga budak balita henteu nyusu kana pinareup ibuna.
alumni ngajina hebat, ngahaleuangna oke. Tapi jarang bertemu dengan guru, jarang bertemu dengan alma mater. Eta teh persis jika budak balita nulanus hidup enggan mati tak mau. Tapi alumni nu rajin datang ke alma mater, hiji tujuan anak menatap wajah guru. Mata ku pami sumping ka guru tetep. Naon sebabna? Rasul nyebatkeun man nadhara wajhal ulama kan nadri wajhi anbiyaihi, saha jalma nu neuteub rarai ulama eta teh persis seperti menatap wajah nabinya. Teuteub rarai guru. Tadi urang mah sok terkadang teu mun teu boga amplop cenah teu kudu mere amplop ka guru mah jeung naon amplop. Ari kitu guru butuhan amplop loba di dieu ge. Leres teh tatap wajah guru. Kenapa? Kata kunci sukses seorang alumni itu terdapat pada sejauh mana ihtiram terhadap alma mater. Nu kadua, tujuan reuni alumni teh adalah ngasah ilmu. Ya, pan ari ilmu mah warisan. Upami ilmu berbicara tentang warisan, dina ilmu paroid aya nu disebutkeun furudul muqaddarah. Furudul muqaddarah teh bagian-bagian warisan, aya nu kenging nisfu satengah, aya nu saparapat, aya nu saperdalapan, aya nu asobah, aya anu asobah binafsi, asobah bil goir. Jika ilmu paroid aya nu ka hijab, hijabna teh hijab nukson, hijab hirman. Ngarti ibu henteu? Ngartos henteu gitu. Tuh hese teu ngaji mah. Nah, ilmu teh warisan ti Allah, tapi eta warisan teh bisa jadi bertambah barokah manakala ilmu warisan ti pesantren teh disambungkeun deui sanadna kanu jadi guru. Aya alumni ti Bayasari asidik mukimna di Ranau, Lampung Barat. Ku abdi di Longok ka ditu. Ya Allah, eta madrasahna ge pake tempat ngendog anjing. Imahna hampir runtuh. Ditanya kusim kuring, Kang sabat kaluar di pondok sabara tahun teka Bayasari. Aya cenah panginten 25 tahun mah. Wah iya Kang, iya gagal na hidup. Cek sim kuring balik deui ka pondok, menta doa guru, tetep guru, penta doana, menta ihtiramna. 2-3 tahun kusim kuring di Longok, aya wartosna ibu ilu MTQ sakeluarga menang juara kahiji. Da eueuh deui pan persentan ngan tiluan. Bapakna juara kahiji dewasa putra, indungna juara kahiji dewasa putri, budakna juara kahiji anak-anak pan eueuh deui pesertana. Diumrohkeun ku bupati, hari tadi umrohkeun. Cik sim kuring si inget ieu ladang guru. Mata insyaallah angkatan ke-6 alumni Miftahur Rahmah sumping ka pesantren alma mater dina raraga ngasah ilmu supados ilmuna beuki seukeut mun qiraatna beuki ngoncrak. Kyai Haji Abdul Aji anu putrana alumni di dieu. Subhanallah ihtiram kanu janten guruna. Istrina si Teteh di Bayasari kantos. Anjeunna ngaran ka guru teras ka apa almarhum guruna lajeng pupus ka putra-putra guruna pami tepang cium tangan. Ihtiram sekali. Dan itu luar biasa keberkahan Nasim kuring terang pesantren Al Hidayah di Kawali terang timimiti nol lah. Terang pisan kumaha teu aya masjidna kobongna kumaha terang sagala rupi. Naon sebabna keur jaman ngorana mun anjeunna undangan Quran abdi mubalegna zaman harita amplop teh sim kuring 35.000 anjeunna 20.000. Nyoy nama geus beda Kang Haji Sidik. Ngorita mah ting salapan sabaraha yang 2020 hiji. Harita ihtiram ka guru luar biasa. Hiji, 2 alumni datang ke pesantren alma mater teh dalam rangka nyambungkeun sanad. Nyambungkeun naon? Sanad. Tingali. Ari ilmu teh cahaya, al ilmu nurun, ilmu itu cahaya.
ngan aiku budak sakola mah al ilmu nurun lah bisa ilmu teh nurun teh nurun teh bisa mau tahu beda bahasa itu. Nah ilmu itu cahaya aya ku Allah teh ilmu teh dibere cahaya teh cahaya sapertikeun supalumar terang teh cahaya supalumar nya supa nu aya dina dapuran awi osok ningali supa caang tapi eta mah kudu aya caang gula. Nah mun alumni rumah ieu teh kori tenepi da ti koro ek di ruariel ogenan sim kuring ge dina hate mah akur jeung Haji Sidik ngan begitu keluar beda ngan tetep cek Imam Asy'ari ari hakikat sorama nu dina hate jadi tetep kuring ge akur. Innal kalama lapil puadi wa inna maju'ila lisanu dalila. Sesungguhnya hakikat obrolan mah dina hate. Jadi sorama dina hate mah taksim kuring antara aku dengan engkau sesungguhnya sama. Yang membedakan adalah membran. Ku Allah teh dibere ilmu saeutik mun ilmu ukur ngaji nepi ka dieu ilmu teh entong mukim di tempat nu loba ajengan. Wah, hayang disebut ajengan teh ngadaguan maot heula ajengan kolot. Leres teh nya jika melak tatangkalan di dieu renung tatangkalan gede moal gede maka datang ke pesantren alma mater mah ku guru teh diarahkeun ulah di dieu. Sim kuring ngamukimkeun santri di Seputih Raman Lampung Tengah Kota Gajah di Tegal agama Hindu ngungkueuk di Tegal agama Hindu ti dieuna teh tukang ngurus balong ajengan matak disebutna ge didin leutak. Naon sawana gawe dina balong didin letak cek sim kuring ente ulah di dieu hijrah naon sebabna di dieu mah lain poek deui tuda sina jadina oge nan moal jadi pindah ta ka beulah dieu pindah ka nu lega heuleut ayeuna 15 tahun tanah pesantrennya 4 hektar santrinya 1.500 orang loba nu ngarajin naon sebabna bisa menempatkan posisi yang diri teh cahaya na teh sakieu maka nempatkeunna kudu sesuai arahan guru insyaallah miftahur rahmah tempatna bakal ngalegaan ngan ari maju mah entong atuh nyedekeun sakola meureun ieu pesantren mudah-mudahan maju mudah-mudahan antara guru jeung murid tersambung sanadna amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna nu katilu tujuan temu alumni adalah mengenang masa lalu mengenang masa kenangan teh menumbuhkan keceriaan cek ilmu kesehatan salah satu imunisasi terbaik di dalam tubuh adalah kebahagiaan matakna lamun reuni ka pasantren gelar-gelar di lembur tong dicandak pan beda-beda gelar teh upami mukim di Garut pangluhurna gelar ajengan di Arut Aceng mataku upami mukim di Pamengpeng ieu Ceng Sidik Aceng upami mukim di Jawa Abah mukim di Sumatera ta Lampung belah dieu Romo Yai mukim ka daerah Palembang ka ditu Buya ngan lamun gagal Buya tak. Nah, alumni mah jangan bawa embel-embel panyebut batur ti lembur atuh nyebut teh aya aang aya mama aya kiai Syekhuna Al Mukarrom ta baju ke reuni mah leupaskeun heula buang itu semua kabeh ngobrol sababat sadarajat bahkan nu paling hebat ke reunian mah meuting di pondok gunem catur aya duit dina pesak babaturan ge dicokot geus teu nanaon tah eta reuni geus hade gitu lamun masih kudu dicokot samugus molotot kene oh besanes reuni eta mah lain pimajuan jalma gitu mah lain pimajuan jadi ieu teh kenangan indah untuk membangkitkan rasa dan semangat insyaallah sim kuring ngiring ngaduakeun terus bina organisasi alumni sebab jangkar pesantren itu ayeuna terletak di alumni. Jadi maju mundurnya pesantren Miftahur Rahmah 10-20 tahun ke depan itu tanggung jawab alumni.
Miftahul Huda 2 ketika dikantunkan ku apa pendiri tahun 2010 itu jumlah santri hanya 600 orang. Salah satuna alumnina dibina di Sumpingan. Matak di ditu mah aya alumni nu teu kajat ku mobil di Sumpingan ku rerencangan ku guru di pondok na motor nyieun tarasi tarabas santri. Alumni nu kajat ku mobil bahkan aya alumni hiji di daerah Poso Sulawesi Tengah saurang dikunjungi ku simkuring ku 12 urang ongkos ge beak 23 juta naik pesawat dikunjungi bangga mereka dikunjungi oleh guru. Dan ternyata ketika ayeuna 2020 hiji santri meledaknya luar biasa sampai di angka 5.600 orang dari seluruh Indonesia. Matak simkuring yakin insya Allah dengan reuni alumni yang ke-6 akan terus bertambah dan pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan Miftahur Rahmah ini sebagai pusat peradaban Islam. Allahu Akbar. Kiaina apa di dia tuangkeun insyaallah panjang yuswa. Kiai Haji Sidik Mulyana tuangkeun sing rada gendut salirana. Jadi fitnah imah alus awak kerempeng kieu. Nah, matak mudah-mudahan insyaallah keun tempat mangke Allah disesuaikan ke Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan kebutuhan. Mudah-mudahan Miftahur Rahmah jaya selalu. Insya amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, salajengna semangat mengembangkan Al-Qur'an itu upami hoyong sempurna. Pertama, bacaan Al-Qur'an dari mulai metode bacaan. Seueur kan metode anu nuju berkembang ayeuna qiraati. Nanti upami loyogna ka mana? Ieu teh soantena gaya. Oh, berarti loyogna kana naon? Qiraah. Ieu mah sorana teu pati aya dipaksakeun ge hese. Bahkan upami dituluykeun ge cek santri mah yah suruh sukutu. Mending kene repeh. Maka lanjutkeun ulah kana qiraat. Tapi kana naon? Pahami gramatika bahasa Al-Quran, pahami sastra Al-Quran. Insya Allah mendalami kajian Al-Quran Anda akan menjadi orang-orang yang bermakna dengan Al-Quran. Dina ilmu sastra Al-Quran aya bacaan Al-Quran nu bisa disesuaikan jeung nada nadoman, aya nu bisa disesuaikan jeung bahar basit. Pamang syaa falyu'min wa man syaa falyakfur faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Oh indah ngalagam teu bisa eta dina domkeun itu boleh karena bade istiqdam cek para ulama. Matak mudah-mudahan sekali ini para alumni para santri di dia termotivasi untuk menjadi ahlul Quran. Amin ya Allah ya robbal. Al-Quran mah barokah ibu. Simkuring gaduh putra teh nembe 8 budak nuka hiji alhamdulillah tos 20 genep juz. Budak nuka 2 alhamdulillah tamat. Budak nuka 3 yuswana 12 tahun tos tamat 30 juz. Ngaranna Nabil Gaza Zain Bika Garuda Nusantara. Panjang karena calon presiden Republik Indonesia 2040. Lamun anak kuring jadi presiden ti dieu rek nyieun jalan khusus kereta gantung. Insya pangieunkeun pokona mah di dieu 8 tingkat jeung Sidik. Insya tong kagok ari ngimpi teh. Nya Jokowi we ge tukang mebel jadi presiden mah nya kata Al-Qur'an teh jadi presiden. Insya alhamdulillah. Berkah Al-Quran luar biasa. Ilu di RCTI baheula dipanggil ku kedutaan Arab Saudi menang hadiah haji 2 orang plus kukuring dibikeun ka santri saurang nu ngurusna dibikeun ka lanceuk kuring. Hanya 1 minggu ibu daftar ka kedutaan, kemis deui berangkat 1 minggu berkah Al-Quran. Genep nu umroh dibikeun ka BK santri. Berkah Al-Quran. Mata yakinlah bagi para santri Anda datang ke tempat ini adalah datang ke tempat yang tepat.
Anda datang ke pesantren Miftahur Rahmah, Anda datang pada guru yang tepat. Kenapa? Karena disinilah mata air sumber kecemerlangan peradaban, karena disinilah Al-Quran diajarkan, dan disinilah mata air yang tidak akan pernah kering selama-lamanya. Allah Akbar. Insya ben beres eta reuni 20 menit ya. Biasa ya 20 menit biasa. Nu kadua ieu teh acara muludan. Naon cenah Ibu? Muludan. Nah, di urang mah loba bahasa muludan teh. Hiji aya bahasa teh aki-aki 7 aya aki-aki 7 mulut. Umur geus 70 tahun gawena teh selfie we keur nguseup gas. Nini masih kena selfie. Hati-hati sekarang media sosial ini banyak terjadi kerusuhan sosial, banyak terjadi pertikaian, banyak terjadi perselingkuhan. Leres teh? Atuh da zaman media sosial ayeuna mararai istri nu jiga cangkang salak we ogenan asupkeun kana selfie mah jiga tomat apel. Leres teh? Matak wahai kaum bapak, biarkan bapak berusaha, istri sina cicing di bumi, tong dibere HP nu alus, bere Nokia nu jiga tulak panto. Baralaga awewe ayeuna. Leres teh? Sok tingali gawena teh kieu TikTok wae. Iki kieunan beri ngelelkeun letah. Asupkeun kana Instagram, aya nu like, aya nu IDM, minta nomor WhatsApp, antukna video call. Banyak kasus terjadi perceraian, pertengkaran rumah tangga. Hari ini faktornya media sosial. Mun aya nini resep keneh nu model kitu eta kalebetkeun nini 7. Aya nu kitu aya. Tuh ngaku. 2 aya bahasa teh kokoro manggih. Aya kokoro manggih mulut jika santri. Oh santri diulem tahlil ka-7na mun nyah-nyih sagala dihuapkeun. Awuk lep, roti lep, goreng ulen lep, parbah udud jarcok geuning jarcok nu dina gelas. Eueuh jeung tempatna dina bibir pan diselapkeun di dieu. Ari mulang dibagi ke resek, kopeah dipindahkeun kana tuur pun adi can kabagean. Eta bangsa kokoro manggih. Aya deui nu katilu teh teu kabawa kareuah mulut. Ngaji tara ka pasantren tara pernah, lain resep kalaka ngagobagan. Nu kitu mah bangsa tipe jalma teu kabawa kareuah. Ayeuna mah muludan. Naon cenah Ibu? Naon inti muludan? Kayak hiji inti muludan bersyukur ke Allah. Naon cenah? Bersyukur ke Allah. Saur Allah dina hadis kudsina, kami moal nyiptakeun alam dunia lamun teu nyiptakeun nur anjeun Muhammad. Laulaka ya Muhammad lamma khalaqtul aflaq. Seandainya tidak karena menciptakan engkau Muhammad, lamma khalaqtul aflaq, aku tidak akan pernah menciptakan dunia ini. Jadi Allah nyiptakan dunia, Allah nyiptakan langit, Allah nyiptakan makhluk karena Allah menciptakan Nabi Muhammad. Jadi urang muludan teh adalah karena tanda syukur urang ka Allah, karena Allah parantos nyiptakeun Rasulullah sallallahu alaihi. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asa. Atmataya jiratal alami ya uhailal judi wal karomi. Sarang ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa darabi
ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Jadi bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi halus kena backsona untuk nu kadua peringatan Maulid Nabi ieu teh adalah membalas cinta Nabi. Naon cenah? Membalas cinta Nabi. Nabi setiap waktu nu diemutkeun teh ummati ummati. Bahkan hiji waktos Nabi kantos kasumbingan ku malaikat Jibril. Saur malaikat Jibril, wahai Muhammad, ada berita yang sangat dahsyat wahai Muhammad. Saur Rasulullah, ada apa wahai Jibril? Muhammad, saat ini Allah telah menyalakan 7 neraka dengan api yang sangat dahsyat. Lalu neraka itu untuk siapa wahai Jibril? 1 untuk orang kafir Nasrani, 2 untuk Yahudi, yang ketiga disebutkan kata Rasulullah, terus yang ke-7 untuk siapa? Itu untuk umatmu yang berdosa wahai Muhammad. Rasulullah dugikaken begitu menyebutkan bahwa lubang ke-7 neraka yang dinyalakan oleh Allah itu untuk umatmu Muhammad yang mati sebelum dia bertobat dari berdosa. Dina sejarah, dina hadis dicarioskeun Rasulullah ngajungkel kapiweuhan, ngajungkel. Teras Rasulullah siuman setelah beberapa saat. Rasulullah selama 3 hari 3 malam bersujud kepada Allah sambil air matanya meleleh. Setiap sujudnya yang dipanggilnya ummati, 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 umatku ya Allah, umatku ya Allah. Sampai ketika datang Abu Bakar Siddiq, mertuanya, ya Rasulullah, bolehkah aku masuk ke rumahmu? Tilu dinten Rasul teka luar di bumi. Tapi Rasulullah tidak menjawab karena dia asik bersujud memohon kepada Allah untuk keselamatan umatnya dari api neraka. Umar pun minta izin untuk masuk rumah. Umar tidak diizinkan. Dan begitu pun Salman Al-Farisi, seorang teknokrat, juga tidak diizinkan. Akhirnya ketika Siti Fatimah mendengar dari Abu Bakar Siddiq bahwa Rasulullah 3 hari 3 malam tidak pernah keluar rumah, terus bersujud, hanya ketika panggilan adzan dari Bilal beliau adzan, beliau sholat. Ketika Fatimah datang, wahai ayahanda, kenapa engkau sekurus ini? Kenapa air matamu terus berjatuhan wahai ayahanda? Baru Rasulullah merangkul putrinya Siti Fatimah Zahra sambil mengatakan, wahai anakku, ayahanda selama 3 hari 3 malam tidak pernah tidur karena memikirkan umatku yang diancam dengan 7 lubang neraka yang tidak pernah bertobat sebelum meninggal. Bapak tilu dinten tilu wengi Rasulullah ngemutan urang, maknya urangna teu emut ka Kangjeng Nabi. Maka muludan ia adalah tanda cinta kita, membalas cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana diaku umat Kangjeng Nabi, amin. Mudah-mudahan isukan urang sadayana aya di Nabi wah bendera Rasulullah. Mudah-mudahan urang sadayana isukan kenging syafaat Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan urang sadayana bisa menikmati telaga Kausar, telaga hadiah Allah yang diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, cinta Nabi ka umatna luar biasa. Bahkan ketika Rasulullah mau bade pupus, ibu bade pupus, sumping malaikat Jibril deui. Saur Rasulullah, wahai Jibril, berita apa yang dibawa olehmu dari Allah? Wahai Muhammad, seluruh malaikat langit telah berbaris untuk menjemput ruhmu di surga, dan engkau akan ditempatkan di Rabiqul A'la, surga tertinggi yang diciptakan Allah hanya untukmu wahai Muhammad. Kumaha saur Rasulullah, Jibril, itu bukan berita gembira bagiku. Kenapa Muhammad?
Bagaimana dengan umatku seandainya aku masuk surga tapi umatku tidak selamat wahai Jibril? Kata Jibril, tenang wahai Muhammad, ketika umatmu mati dalam keadaan iman dan Islam, engkau bisa memberinya syafaat. Di detik-detik terakhir ketika nyawa mau dijemput oleh Allah dan malaikat sudah berjajar untuk menyambut ruh Rasulullah, dan Allah telah menyediakan Rafiqul A'la, surga tertinggi, ternyata Rasulullah nudi emut adalah urang sadaya. Mudah-mudahan cinta urang berbalas, amin. Kumaha ngabuktikeun cinta urang ka Kangjeng Rasul? Hiji, sing seueur nyebut namina. Sing seueur nyebut naonana? Nabi. Ketika urang ngaoskeun sholawat cek Kangjeng Nabi, Allah ngembalikan ruhku pada jasadku dan aku bisa menjawab orang yang membaca sholawat. Ma min ahadin muslimin yusalli alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta aruddahu. Tidak ada dari manusia muslim yang membaca sholawat dan salam kepadaku kecuali Allah mengembalikan ruhku pada jasadku dan aku bisa membaca, bisa menjawab sholawat orang yang membaca sholawat. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sing yakin sholawat urang dijawab ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu kadua, tanda cinta adalah cemburu. Naon cenah? Cemburu. Mun aya nu ngaheureuyan ka bojo urang, kira-kira urang keheul teu? Henteu. Oh, anu ngojawab henteu neangan deui we. Teu kira-kira eta. Adakah rasa cemburu di dalam hati kita ketika Rasul dihina? Aya teu? Lamun Rasul dihina, mukjizat terbesar Rasul, Quran dihina, Islam agama Rasul dihina, adakah kecemburuan kita di dalam hati kita? Kalau tidak ada, itu dipertanyakan iman dan Islam. Jadi lamun Rasul dihina, Islam dihina, Al-Quran dihina, kita hanya menjawab keun we cenah kumaha karepna teuing. Itu imannya dipertanyakan karena tanda cinta itu menghadirkan rasa cemburu. Sing cemburu ayeuna Islam teh keur dihina dina Bapak Ibu argi sadayana. Leres teu? Ada seorang dosen yang tidak saya akan sebutkan namanya demi menjaga kode etik jurnalistik, karena hari ini ada undang-undang ITE mengatakan saya KTP-nya Islam tapi saya tidak percaya bahwa syariat Islam harus diamalkan. Naudzubillahi min. Bahkan ada seorang tokoh, anak seorang tokoh yang mengumumkan bahwa saya tanggal 28 Oktober akan pindah agama di umur 70 tahun, Islam ditinggalkan menuju Hindu. Gusti, geus bau taneuh Bapakku Allah, iman dicabut. Naudzubillahi min. Cemburu urang sadayana. Maka mudah-mudahan urang sadayana kedah gaduh kepekaan ketika Rasul aya nu ngahina, siapkah kita bangkit untuk membela? Ketika Islam dihina, siapkah kita bangkit untuk membela? Ketika Al-Quran dihina, siapkah kita bangkit untuk membela? Takbir. Di tempat mana santri nurek ngambela? Bela Quran, pelajari Al-Quran. Bela Nabi, baca sejarah Nabi. Bela Islam, pahami ajaran Islam. Itu bentuk pembelaan kita terhadap Islam. Nah,
Nu terakhir ti simkuring ai rasul ka alam dunia teh naon fungsina? Hiji anugrah. Naon cenah? Anugrah. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasula. Sungguh Allah geus mere anugrah ka orang-orang beriman ketika Allah ngutus rasul. Ibu Rasulullah mah anugrah begitu lahir ke alam dunia disusuan ku Siti Halimah. Siti Halimah gaduh himar tadina kuru begung. Begitu Siti Halimah binti Sa'diyah nyusuan Kangjeng Rasul, himarna jadi kuat, domba nu 10 susuna jadi leuheuneur. Matak tas muludan anu ieu mudah-mudahan susu domba jadi leuheuneur. Kaki-kaki anu pertulek persatuan tuur leklok nu geus teu karuat ka masjid sina karuat deui amin. Sebab ayeuna teh usum muludan mah rame tahlil pinu tapi berjamaah hanya 3 orang. Betul? Leres tak? Hari ini Islam hanya rame digebiar-gebiar, tetapi ketika mendekat pada ajaran Islam satu-satunya contohnya berjamaah saat. Mudah-mudahan urang sadayana kabar lateran ku anugerah Rasulullah. Kartos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.